Si gendut kunaon mundar mandir. Ih, teu nyaho aing Jul. Kok si teu nyaho? Kudu masih nyaho lah. Ih, kan urang ti tadi di dieu ngomongkeun janda. Gila aing ganteng-ganteng. Resep ka janda. Ih, kajen Jul. Menangkeun janda ge resep ka janda yang penting geulis. Kaya yang bisa transfer bae ka aing, yang beredaang ka aing. Dak. Namun janda model nu kos kitu mah aing ge daek atuh, lain sia doang. Sanajan geus teu parawan ge. Isi gendut. Bolak-balik di harapan aing, awas ya sekali deui. Keuna ku aing. Liar aing. Nyaho, lieur aing. Ya mandir bae. Salah saasya nyeulekeun aing, Kus. Tanjung si peot. Anjing. Sungguh lah seukeut ke omongan tetangga. Ih, emang siapa boga tetangga Jul? Lain imana deket sawah tengah-tengahnya. Heuh nya. Sama bahelo. Sia nyiaran naon gendut? Sesuatu nu berharga. Naon nu berharga? Nggak siap lah lo omong lah, bantuan aing neangan yeuh. Holah, urang bantuan bayu. Abe nyana beungeut seneng. Ayo, urang bantuan. Pus, urang titah neangan tah bantuan itu poho. Pus, aing mah bingung ja, urang titah ngabantuan nyiaran, tapi teu dibejakeun anu di siaranana. Ih, geus lah, urang bantuan bae. Geus abe beungeutna seneng. Ayo gendut, kurang dibantuan. Oh geus lah. Ayo. Are, eta budak kena haon lutang lantung bolak-balik. Ku gelo kitunya. Ih, nanaon. Punten, A. Mangga, Emak. Ai ieu teh melarian naon? Nyaho puguh mah ieu keur neangan naon boa. Ih, manis sok teh jelas kitu ari maneh mah. Ih, ai Emak mah teh di mana? Ndak ka mana emang, Emak? Mentas di pasar lah, belanja, iya ngarek balik. Cie, emak tas belanja cie. Ih, ai sia tong, kumasa Allah. Ari hayang mah ngomong, tong kitu. Ih, ai ngomong tadi tanya jawab atuh, sok teh jelas. Nges lah, marek balik, arek ngajajal behak manu anyar, cangcut ngambay, bye! Wah, teteh yang nanya. Nanya naon? Definisi cinta teh naon sih? Cintanya. Cinta itu sesuatu yang sulit dimengerti. Kok sulit dimengerti? Iya, karena kadang cinta itu melakukan karena kadang kita bisa melakukan hal apapun demi cinta. Padahal kita tahu tak semua cinta berakhir bahagia. Iya. Kunaon nanya gitu? Itu naon? Cek sejarah cinta itu naon? Cinta itu bukan sekedar menyatukan dua hati, karena sesungguhnya cinta itu lebih dari itu. Cinta itu menyatukan 4 kepala dan 4 hati menjadi satu. Kok 4 kepala 4 hati sih? Iyalah, hati aku, hatinya, hati orang tuaku, dan hati orang tuanya. Dalam sekali Anda Zahra. Bersebelah kayu. Terus cinta kumaha? Tinggalkan heulan, kege cinta mah hadir dengan sendirinya membawa sejuta keindahan. Muslah lo batin itu cewek kayu. Di tempat budak tadi. Nanya BH-nya. Ya Allah. Ai, itu keur nyiaran naon ya? Asa seru tayaknya. Samperkeun hayu. Skuy.
Mang itu cilok. Maaf, bah. Abah main dukun. Terus ya, aku mah. Gas. Terus sih kernaun. Ini lagi mencari sesuatu yang berharga tapi bukan uang. Terus naon tah? Tapi orang yang telah pergi terus meninggalkan aku. Oh, sugan teh neangan sesuatu yang sakit untuk diingat, namun rasanya ingin diulang. Naon eta? Kenangan. Ai sugan teh nyaran sesuatu anu berharga terus jadi sampah. Naon deui teh eta? Mantan. Anjay. Sugante mencari sesuatu yang indah dipandang, namun sulit untuk dimiliki. Naon tah? Janda anak hiji. Idih, kirain mencari sesuatu yang sulit ditemukan dari lelaki. Nah, eta kus. Kesetiaan. Ayo nulangit. Nama nulungit. Sesuatu yang indah membuat para lelaki tergoda. Nah, eta mah Kutang. Ini najis. Kutang mau paedana kagoda ge. Apa lain masalah gitu? Eta kutang anyar. Ini lebih berharga dari emas, lebih mahal dari berlian, lebih indah dari cinta. Ini sesuatu yang tidak ada dan tidak mungkin dibeli dengan rupiah. Tak semua orang bisa memilikinya dan tidak semua orang juga bisa menjalankannya. Naon, Bang? Kok kepercayaan sih? Ya, kepercayaan yang cinta gua begitu dihianati, begitu disakiti, jadi hilang begitu saja. Ya ilah, ya nasib lu tong. Bukannya didoain malah dinasibin. Lu mah Yang namanya nasib mah disyukurin. BH gue aja yang hilang disyukurin. BH lu mah kagak ada gunanya. Lu mah gitu. Pakai malu aja gue.